Pindah yuk. Naon, Neng, pindah ke mana? Aa dinya. Lain pindah tempat diuk, pindah imah. Hah? Pindah imah? Kan di deungeun aya bapak ya mama. Bete ah ku mamah jeung ku bapak teh. Kunaon? Tuh dah ge, botol kosong tiap tos nginum teh diasupkeun deui kana kulkas. Apan pinuh? Piraku atuh botol leutik pinuh ai. Eh, masalahna lain botol leutikna ai, bapak maneh milu asup ka jero kulkas. Atuh kunaon milu asup? Tadina mah arek. Pas ditingali, gigireun bapak aya mama. Ah, embung ah heuring. Bawel. Mun neng masak ge, komentar wae. Kurang asin, kurang amis, kurang sagala-galana. Sagala pangset disebutan. Nya tambahan atuh saeutik mah ai. Ih, pan neng ge keur masak cai. Kan kopi teh asaan asin wae. Aduh. Kok kamu nggak pakai sarung tangan sih, sayang? Emangnya kenapa? Bahaya tahu. Bahaya kenapa? Emangnya kamu lupa? Kan masih ada tangan aku yang harus kamu genggam untuk masa depan kita nanti. Ah, kamu bisa aja. Kadang aku nyesel baru tahu kamu. Oh, kenapa? Emangnya aku bikin kamu sedih? Bukan, aku nyesel aja. Kenapa nggak ketemu masa depanku dari dulu? Kala, kala, kala. Dul. Itu si anu kemarin nipu aing tuh. Si aku aing beunang aing nama. Kamari nipu motor kamari. Hei, kadi sia ku aing, teu ka dieu. Sok, aing sieun kadinya na, buru kada. Buru sahabat ku aing sia. Goblok teh sekalah nyarubut di dieu. Waduh, yang preman nu keur ieu teh yang nu motorna dibawa teh yang buarek minta motorna deui nu digadekeun teh motorna. Duh, kumaha nya? Nya a kadinya kedap. Iya, ngilu aing. Goblok teh. Ih, ku aing sia. Sia ku aing beunang eta mah. Aku mah dikadek ku aing. Geuning sia nu di borogona kumaha sih? Ele bos, jagoan ieu mah. Balemos ya mah. Kudu ku aing wae naon teh. Goblok teh. Wah, aing cek teh. Pedih sia ngil. Yuk yuk sia. Nipu we aing anjing. Goblok teh. Sia kudu dihadap. Eh salah bos. Sia tuh turun. Sia, motor aing kemanakeun, ha? Kemanakeun? Kamari kemanakeun? Ngomong. Ka mana sia? Digadekeun a pake tunangan. Gadekeun ka saha sia? Kasih uloh a. Uloh mana? Tebusan ya duitnya ya. Oh, ayo. Sia. Berapa? 1 juta. Beak 1 juta mah menurun. Jiro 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 jiro. Geus pas ya. Kala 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 bos. Kudu didampingi ya mau bener bisi katipu katilu kalina bos. Ah bener. Mau katipu deui nama aing. Ayo. Beunang. Kela kela a mules euy. Naon di wae teh? Duh. Mules. Aku sia mules kana sirah kan tuur sagala. Alasan beureun bos ieu mah rek kabur budak yo. Wah, mau bisa ketipu. Mules. Bener rek ngising. Bener ya kumaha aduh. Kumaha bos? Nah, yang tempat, yang tempat. Tuh, tuh kalau bakal itu tuh. Tah jalan di tah, itu. Ayo solokan balik tuh. Buru-buru. Dul, dul, baturan katuh baturan. Baturan. Piraku aing kudu baturan nu ngising, Bos, atuh bau. Eh, nya geus geus bae lah. Tungguan di dieu atuh bos lah. Wah, kabur ah aing jor teuing. Ah, paling tipu di wae. Run. Aduh, lila dul. Urang teh atuh ah. Ayo, Lebak. Bos, urang teh lah. Ayo. Kabur di wae. Suku masih babarengan teuing. Goblok tuh ah. Goblok tuh ah. Anjing aing katipu di wae budak. Geus 3 kali tak budak nipu aing teh. Sabar bos, ya urang teh. Bos. Mojang ya. Minta ah nomornya. Hai cantik. Hai. Minta nomor dong. Nomor HP atau nomor sepatu? Nomor HP dong. Nomor Tri atau Telkomsel? Telkomsel. Yang kartu AS atau Simpati? Kartu AS. AS Roma atau AS Monaco? Maksudku nomor telepon. Telepon rumah atau telepon genggam? Mau mana we ah, terserah. Terserah atau sembarang? Ya udah, minta pin aja. PIN ATM apa PIN BBM? Pin BBM. Solar apa premium? Dasar muka gila lu. Gilaan aku apa kamu? Aing nu bakal gelo ngadenge maneh ngomong. Kalau gila masuk rumah sakit apa enggak? Pak, libur panjang ayeuna mah barudak teh menta ngendong nina-nina. Sakedeung deui akina teh rek ngajemput. Yang geus teu nanaon aya kitu mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi Pak kalebet. Eh bapak ya dikarek Salam. Gitu kudu denger nanya kalau teh. Aing mah ka mana? Meh teh ceurik wae. Kunaon? Aing ampek jeung budak. Oh, Aing mah ayeuna mah budak teh tangendong heula Oh. Ya. Oh, ai daekeun mah budak kan pocok aki teh atuh sanu teh daekeun jeung aki. Oh. Hai, neng, neng. Ayo ya. Tong bangor nya. Mau minta bakal heula. Aya di aki bakal mah. Mumpung di imah urang duaan, kumaha urang nyobaan posisi anyar. Hayu, siapa takut? Mama hayang posisi kumaha ayeuna? Hayang ngentep sendok. Gercek marbot. Ajul gedang, Gunung Rugrug. Ari posisi Gunung Rugrug nu kumaha Pak? Asa karek ngadenge mamah mah. Jadi, posisi Gunung Rugrug teh urang duaan murang ti nu risbang tapi teu lesot kitu eta teh mah. Tapi mama mah hayang pisan ngajaran posisi ngagoler dina kursi sabari lalajo TV. Wah, mantep eta ge mah. Hayu urang posisi urang jajar. Terus bapak posisi ngeunahna kumaha ayeuna? Bapak ngeunahna nyokot posisi mama ayeuna mah. Nyeuseuh, ngepel, nyapu, nyetrika, ubah piring. Gerak. Anjir, sungguh teh rek ngajak tahun aing mah euy. Halo, A. Gimana? Lagi nongkrong. Tunggu tempat biasa ya. Oh ya udah, ke situ. Oke. Dul, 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 dul. Eh, aing tinggal itu. Siga awewe nu kamari lalakina nipu aing teh lain. Kela, kela, kela. Heuh, bener, Bos. Ayo, sabar, sabar, ayo, ayo. Bos, bos, bos. Capek euy, jalan atuh. Ih. Arek aing sia, bos. Ngarunya we. Ih, ada apa ya, A? Lah, kemana, kemana? Ka mana? Gak tahu. Nggak tahu kalau nipu urang kamari tah 1 juta duit. Gak tahu, aku juga ketipu sama dia 500.000. Nu bener, Neng. Bener, A. Dul, kenapa, Bos? Kalah ceurik aing, aduh. Heuh, karunya. Udah, Neng, Neng, ini. Ah, gantiin ya uangnya ya. Kayak heula, Bos. Kunaon? Kudu gantiin-gantiin wae. Kumaha lamun ieu saruana jeung lalakina? Saengkol. Moal, awewe ge piraku saruana. Karunya ceurik. Aku mau bos lah. Karunya berapa? 500 ya? Nih, 500 nih. Tuh. Makasih ya, A. Ah, iya, lebihin lagi nih 100 buat ongkos ya. Makasih. Ya. Nih, ayo, ayo. Ih, kok pacar aku lama ya? Mana panas lagi. Kemana sih dia? Ih, kamu kemana aja sih? Maaf Yang, tadi macet di jalan. Nih, aku tadi dikasih uang sama preman yang waktu itu kamu tipu. Wah, yang bener Yang. Bener. Tuh, Hebat kamu. Banyak kan? Banyak. Bagi dua dong Yang. Oke, oke. Aku kan udah dikasih 600. Eh, nah, Bul. Kamu Itu juga si koplok bos nu nipu tadi teh. Yap. Mana? Udah ya. Tuh, jeung kabogohna. Nu tadi ku obos dibere duit. Hei, tong kabur sia, tong kabur. Hei. Kalau lompatan, aduh. Aing katipu di wae. Jeung aing ge naon bos, itu teh sekongkol jeung kabogohna. Oh bos kunaon dibere wae. Sugan teh teu kitu aing mah wawena. Anjing. Kita Oke, urang jangan di bos. Beunang. Karena pokoknya dijamin uang. Jangan lupa subscribe ya, Bantar Kalas Channel. Like, comment, and subscribe Bantar Kalas Channel. Jangan lupa subscribe, like, comment. Jangan lupa like, comment, subscribe Bantar Kalas Channel. Saya dari Lampung loh, datang ke sini buat YouTube channel Bantar Kaso ya.